Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad wa shalli ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Maka anca hadis anu nomor 103 An Ummu Salamah katampi ti Ummu Salamah Rodia mudah ridwan sahabat Allah. Pas saya beli benten dah ini sopat di rumah aja sopat 100 An Ummi Salamah katampi ti Ummi Salamah Rodia mudah ridwan sahabat Allah ta'ala mahabul Allah anha ngaridwan ka Ummu Salamah. Qala tos nyarios Ummu Salamah. Qultu geus ngobrol kuring ya Rasulullah, Rasulullah. Ini sanyana abdi teh imro'atun hiji istri asudu sakron anu banget asadu sakoroksi anu banget nalian silah atau rambut silah abdi anu banget nalian rambut silah abdi apanan kudu nah kudu muda abdi bukan eta tali asuda tadi ligosil janabati karena rek adus jinabah wa riwayatin cek riwayat wal haidati rek adus haid. Qala nabi ngajawab sasaura la henteu teu kudu innama pastina yakti nyukupkeun ka anjeun anta sia kana yen ngocorkeun anjeun ala siki kana sirah anjeun salah sahasiatin kalayan tilu pirang-pirang kocoran. Tadi di dia teh Ummu Salamah nyebatin abdi sumping cenah ka Rasul. Ai abdi teh ngarumaoskeun hiji istri anu rambutna panjang gondrong, abdi teh sok resep meungkeut rambut. Tika yang meungkeut rambut handapkeun tuntung sirah di luhur. Handapkeun tuntung sirah di ya yang panjang mah mengarumbai katanya jadi dibeungkeut banget mungkin nanti sok tarik tanah Rasul teh apana kudu kuli gosli janabah kayak Gusti Rasul nah lamun adus junub kudu dirumbaikeun itu di udah naonna beungkeutna masan kudu dirumbaikeun lamun adus junub tacek di riwayatna sanes adus junub tapi wal haidati adus naon adus haid. Ucapan cek Nabi la inna mayati anta hiya'a ala siki teu kudu di kumaha teu kudu di budak naon sababna inna mayati cukup ka anjeun mocorkeun cai tilu pirang-pirang kocoran kana naon kana sirah anu tadi rambutna di kumaha. Jadi kesimpulan dari hadis ada munafik syahri lil mar'ati hina ghusliha minal jinabah anal mana yasiu ila usuli syahri indonantu anal mana yasiu ila usuli syahri. Jadi teu kudu ya muka beungkeut sirah di mana lamun nyangka yakin eta si zaman adus nepi cai kana jangkar naon rambut dari nuntut rambut mata luhur ieu sok di mana dihandap naon batasan kilometer cek Nabi keun we teu kudu di kumaha teu kudu di udah cukup ku anu kocoran teh make tinggal
kudu mangga tadi dalilna kanggo urang adus di mana kan rambut anu kumaha anu panjang bari kudu dikumaha dibeungkeun teu kudu mudah naonan lamun yakin urang yen eta cai teh bakal nepi kana naon kana kulit sila ari teu yakin mah mending jadi kumaha ya udah terus an Aisyah radhiyallahu anha qala nyarios Aisyah qala nyarios Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini la uhibbu Rasul ini sanyana kami la uhibbu tengah halalkeun al masjidah ka masjid di haidin ka jaman gerhe wala junubin jeung tengah halalkeun ka jaman junub taima di mana-mana ibu menuju pamangan gerhe nya kana menuju junub dina hadis ieu diuningakeun teu kenging ka masjid nya hartosna teu kenging salik di mana di masjid. Urang tingali kesimpulanna di dieu manul haid wal junub minal muksi fil masjid. Jadi teu meunang ka jaman gerhe jeung duduk cicing di mana di masjid. Amal mururu al junub faqad ajaza Syafi'i wa Ahmad. Anapun ari nu junub ayeuna jeung muhed liwat ka masjid eta mah teu naon berdasarkan dalil tidak Allah cek Syafi'i dan disukan bahasa al-Qur'an sambuktikan bener teh Syafi'i teh ngobrol kieu wala junuban illa abiris sabil jeung henteu ka jaman junub teu diharamkeun nya ka masjid kecuali nyaeta nya di mana-mana mur ai mur teh ila abiris sabil ngaliwat ai ngaliwat teh naon ulah teh cicing ai ngaliwat tah kayak ngaliwat teh naon ulah teh cari di mana masjid tapi cek di riwayat mah ari istri mah in khofat al-wisahu teu meunang cicing teh lamun dikarepan mocorna geuting ka mana ka masjid ari teu dikarepan mah teh jadi bermasalah wa anha kata Siti Aisyah radhiyallahu anha sahabat anha Sayyidah Aisyah olah ayos Aisyah untuk bukti kuring iktasilu geus adus ana tegasna kuring wa Rasulullah sallallahu alaihi Rasulullah sallallahu min inain wahidin tina wawadah musahiji tak cariku tak bulak balik naon aya dina panangan Nabi sadaya pihi dina eta wadah minal janabati tina adus junub. Jadi cek Siti Aisyah anjeunna nyebatkeun ieu bukti kuring adus sareng Rasul tina wawadah musahiji. Lamun emeh teh kurbaan disuruh adus bapak nyiu, ibu nyiu. Jadi teu kaur nya naon cek wudu pan batal pantel. Cek Siti Aisyah ieu ana wa Rasulillah nya kuring jeung Rasul teh adus dina wadah anu sahiji min inahin wahi sehingga pandangan kuring teh lah pacar Rasul nyiuk kuring ge nyiuk gitu. Mina jinabati tina adus jinabah. Kesimpulan hadis jawabul iktisal mana wa jawabiha min inahin wahi. Meunang tina naon tina adusna hiji istri babarengan jeung pamagetna tina wadah anu sahiji. Resep rame-rame Pak. Bapak nyiuk, tak ibu naon nyiuk gitu. Ya seperti lamun papanganten kena di sekolah lah. Gitu nya. Ya namun maksudna gitu nya. Tamata ieu ditinggalikeun udah lakon Siti Aisyah mah lakonna panjang Rasul teh. Waktu nikah ka Siti Khadijah nongkrongnya geus alih mun bapak nurutan. Ai Siti Khadijah jadi sana sabaraha? 40 tahun. Si kamu sepuh ayeuna 40 tahun istri sok tiga kumaha. Ali Muhammad 25 ngan ai Siti Aisyah mah da jama soleh. Kira cenah Rasul teh juga rada palain kana anom gitu. Dicek Siti Aisyah ya Rasulullah beli palain makan anu dari kami mah tos ngaros pinaon. Sekutu kali ka Siti Aisyah anu ora cida. Nah, tapi hadis
hadis ke pangcerdasna ngariwayatkeun naon hadis pinter bari moral maka kalau nyarioskeun ai babarengan jeung Nabi teh pantes sudah budak moral gitu urang lah geus tulisan teh seperti itu nah ngan lamun heuh ditakikeun bade babarengan itu teh naon aya naonna aya dalilna an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala rawu Abi Hurairah qala rawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sukulla syaratin cek Nabi inna tahasukul syaratin saban-saban tiap-tiap biji buku janabatan eta teh junub Pagsilu syahro, pagsilu kudu ngumah marane asyahro kana buuk. Wantur, jeung kudu ngabersihkeun marane kabeh al-busyrota kana kulit. Naon sira. Jadi lamun bapak junub, tahiji-hijina rambut teh ngiring naon? Ngiring junub. Kusabab ngiring junub cek Nabi kabeh buuk kudu kumaha? Kudu kumaha ulah kalimat. Sabab buuk teh ulah ieu namun diacungkeun hiji teh kakumaha berarti jadi hutang. Di sadayana kudu kumaha? Kudu peles ku cai kudu kakumaha awalan haan. Ka ieu mah hadis nuduhkeun kitu di setiap tiap rambut nu kumaha we bentukna kan aya rambut aya jog-jog gitu. Aya nu kumaha? Aya nu lempes. Eta mah rek kumaha ngan pentingna cek Rasul setiap buuk di mana junub berarti eta buuk hiji-hiji naon? Junub. Kalau hiji-hijina junub, setiap buku hiji-hiji kudu kakumaha? Kakumaha cai. Tah ieu mah tunjukkeun jadi di mana-mana urang harus teh ada hati-hati. Wujubu ghusli jamil badan lil junub walayu pansain minggu. Sehingga diwajibkeun ngumbahna sakabeh badan kana junub sehingga teu aya pangampun di mana-mana aya hiji perkara kumaha anu kaliwat. Kadua wujud ijalati kulimani usulil ma'i ilal basyarah dikudukeun diwajibkeun ijalatu kulima perkara saban perkara yamna anu mantak halangan usulal ma'i kana datangna cai ilal basyarah kana kulit ila mun anu sami sapertos aya patarasan pada agas gitu. Jadi setiap nu ngahalangan kana kulit kudu kumaha heula dihilangkeun heula. Ditakdirkeun aya dina anggal tak piwudueun aya nu ngahalangan recet atau naon tah bade urang tae bade urang adus teh kedah dikumaha heula dibersihan heula. Tos nya bae ban adas bab naon adusnya bab adus. Tah aya urang kuningakeun aya sababaraha anu periodi urang diingatkeun dina kitab Ibadatul Ahkam atawa Bulughul Maram. Memang didinya nya teu aya penerangan anu sapertos ieu. Dia kuabdi pada diuningakeun dibarengan ku sunnah. Anu judulna masa itu tataan lako bil ghusli. Mari aya hiji kesimpulan anu priyogi urang engke diuningakeun. Tadi piku sunnah diuningakeun aya sababaraha masalah anu cumantel kana adus. Terdapat tayamum disimpulkeun. Kahiji yuji'u ghuslu wahidin anil haidi wal jinabah. Yuji'u dicukupkeun ghuslu wahidin anu sakali an haidin wal janabah dina haid junub. Jadi lamun ibu kapalan junub haid tapi haid maka didinya adusna cekak sakali teh kudu hiji-hiji. Ieu mah adus junub, ieu mah adus naon? Adus haid teu. Tah ieu nya mun ingatkeun jadi bilih di bapa aya kajangan di ibu cekak sakali adus. Kadua an jum'atin wa'idin atau rek adus jum'ah jeung adus lebaran. Pan sok aya lebaran poe naon? Jumaah. Cek bapak rek adus tah. Adus. Moal pasti dua kali, kahiji adus jum'ah, kahiji adus naon? Cekap adusna kumaha sakali. Kaya penuntungan ya. Kadua an janabati wa jum'ah atau apa lain adus janabah sakali teu lah subuh-subuh jeung adus naon? Jum'ah. Biasa idana wa kulun di mana niat sakabehna. Jadi niat keur wuduna keur adusna kudu niat ngahilangkeun hadas nu mana anu gede teh jang jumaah jeung jang idul fitri. Jang haid jeung jang
nya upamina junub atau junub jangawan Jumat dalilna kieu innamal a'malu atau innamal likulli imri'in manawa setiap-tiapnya saban-saban manusia tergantung niatna eta naon manusia. Jadi kadang yang mun bade dibarengkeun niatna bareng teu kudu gogol-gogol bari adus we jeung cair Gusti rek nganiatan adus naon adus jeung adus dinabah rek nganiatan adus Jumat jeung adus Id rek nganiatan adus dinabah jeung adus Jumat terus kelas kumaha dibaseuhan. 2. Idan tasalam minal jinabah walam yakun qad tawaddoa yakumul ghuslu al wudu. Idan tasalam dimana geus adus si jalma minal jinabati tina junub walam yakun tuluy teu bukti si jalma qad tawaddoa digawe wudu yakum cukup naon al ghuslu adus anil wudu tina wudu tadi. Jadi lamun bapatas adus teh kudu naon deui? Wudu deui. Cekap pesana dan memehna kami teudu. Sabihan deui, di mana-mana bapak tos adus tina junub cekap ayeuna sanajan bapak teu naon deui teudu deui. Berdasarkeun hadis Aisyah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatawaddu ba'dal ghusli. Nabi tara wudu deui sabada naon? Adus. Gitu. Jadi Nabi teh tara wudu deui sabada bahkan aya riwayat an Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Tapi di Ibnu Umar radhiyallahu anhu ka Ibnu Umar anahu sanya Ibnu Umar qala nyarios firajulin ka laki. Qala pernah nyarita eta laki lahu ka Ibnu Umar. Cek laki eta teh ini sanya nanti atawa sok wudu badal bersih sabada adus. Pakola Ibnu Umar nyarios lahu ka eta laki. Lakot tagom makta tetela geus kaleuwihan anjeun. Jadi kieu aya lalaki sumi ka Ibnu Umar ngariwayatkeun ngeunaan ibadahna ceuk eta lalaki ka Ibnu Umar kuring mah di mana-mana lamun tas adus sok naon deui sok wudu deui kitu. Dijawab ku Ibnu Umar tagom makta anjeun geus kaleuwihan. Jadi maksudna jauh ngaleuwihan tina contoh di saha urang yang secara panjangna kieu para ulama nya balap Abu Bakar bin Arabi nyebatkeun lam yahtali al ulama anna wudu dakhilun tahtal husni. Eueuh itilaf di ulama sanyana eta wudu teh aya dina sahanapun nilai adus. Gitu. Jadi isyaratna teh kieu di mana-mana adus berarti hadas wudu teh kumaha? Kulung kunaon adus masak sanes adus teh kudu naon deui alasanna kieu hadas beri adusan leuwih gede halangan daripada naon wudu. Jadi lamun ayeuna urang geus adus teh wudu teh kumaha kacukupan teh kudu naon deui ieu mun sok biasa urang mah adus teh sok naon deui wudu deui gitu nya keun beda tah cek Ibnu Umar mah kieu lamun kalaki tadi wudu deui leuwih manehna Rasul dicek Aisyah tara naon deui wudu deui nah maneh make naon deui wudu deui alasan para ulama teh kitu sanyana adus itu hadas nu paling gede daripada wudu kusabab leuwih gede ngurung kana naon wudu. Jadi lamun ayeuna geus adus berarti anggota wudu geus kumaha saya cukup teu tos naon deui kitu. Kita teh kudu babasihan deui geus mah ayeuna adus rapih we tuluy kumaha tuluy nya urang nya didinya rapi we tos kitu teh kudu naon deui sampai ceuk bapak da kanya urang juga lagi kitu mah lain mah abdi mah meuningnakeun unggul moal maksa agama. Nah biasana jamaah geus maranti mah susah kitu sok tiga hayam geus maranti geus mah tatangkalan paruih hujan paruih sok keprak ku bapak ada bapak ge kitu kana ibadah ada geus maranti tinomo tah kituna ieu masih hujan masih teh kitu dikeprak ke batur ayeuna ieu tempatna tah hayam sok bukti teh di dieu tapi masih hayam mana tangkalan usum hujan di dinya dikeprak mah bisa kalian hujan mah nganang teh ka mana gelebeur deui tadinya maranti. Nah sok jelas dia. Mangga upami ieu teh adus teh
usah bukana oratuan ka usah kata kumaha Entos kamari. Ieu akang kamari na bulunya. Nya kamari itu sudah bulu. Maka aing seperti ini nya. Jadi saya kamari nyepeng dakat aku jeung nyepeng hidung suku. Itulah jawabannya kasar ini. Jadi lamun akan nyepeng dakat sami jeung nyepeng hidung naon? Berarti kebatal naon? Eta we yang dikasih akal. Coba tuh naik kana saya sudah. Wah, ini mah geus kieu gitu. Geus kebatal. Ieu mah udah sering di hidung naon jadi terus aneh deui abdi. Tak ulah teuing remban, amun urang mantep gagaduhan tas naon? Tas alus. Ulah hulu deui, geus kebatal. Alasan teh kitu, nya nyabak mereka sarua jeung nyabak hidung naon? Aku yang nyabak pamaku kieu gitu. Terus enak. Tadi ya jujur itu wal hadid izalatus syari. Nah, ieu nu abdi prioritas kan biasana kurang dulu ulah tekan buku cenah. Nah, ieu mah aya ieu kenging ka jaman ujunu jeung murid ngaleungitkeun buku. Atawa izalatus syari ngaleungitkeun habun. Nah, berarti dicukur. Terus di ayeuna waqos rudupri jeung motongan kuku. Wa khurujun ila sauqi kaluar ka pasar wa ghairihi min gore karhatin teu makruh. Ieu mah qala al-Aqo Imam Aqo mengingatkeun yahtajimu al-junub meunang jaman junub diko. Wa yuqallimu ad-dhafir jeung meunang ngeutekan kuku. Wa yahdu qurabsahu jeung meunang nukuran silahna. Wa illam yatawaddo sanajan teu wudu. Nah, bili bade lamun eta aya teh dina keterangan fiqhu sunnah. Kaopat, labasa yang si fil ardo bil mindilin. Teu naon tas adus ayeuna yang si ngalap al ardo kana anggota bil mindilin ngalo anu wa nabihi jeung bangsana anu. Anu soeh kitu nya dina dalilna kenging teu naon. Magi upami teu kitu jadi karepotan bapak. Maka teu naon. Bil gosli ayeuna wal wudu'i dina adus atawa dina wudu soipan wasitaan. Nah musim panas, musim tiris pek naon. Jadi hartos sama muntas abdas mengambil lap, angoti lah muntas naon mah tas adus. Usabab teu kudu diteu mengambil lap, jadi kamar dirusuh, udah adusna kaberangan. Jadi ku koprot keneh mah, pamut panjang, aya baru ngepot pas dicukup. Mama ayo kali baso we, aman tajik agama teu naon. Nya lap heula naon-naon. Nganggo teu janten masalah. Kaos eta saking tambihanna, tina piku sunnah ditambihan magi nya diuningan ku abdi eta teh priori. Mangga eta mah banyak akan kumaha bapak. Terus babu tayamum akhir bab nguningakeun tayamum. An Jabir radhiyallahu anhu. Katampi di Jabir radhiyallahu anhu. Ari tayamum teh hiji bebersih gaganti tina naon? Tina abdas. Awas mengingatkeun, ari tayamum teh bebersih gaganti tina abdas. Anu disebutkeun di dieu diuningatkeun cara bebersih teh aya bangsa mania, aya bangsa turobiyah. Jadi upami abdas mah bangsa mania ku cai, upami tayamum mah kunaon? An Jabir radhiyallahu anhu sallallahu anhu Jabir anna nabiyya saya Nabi Muhammad sallallahu qala sasalukan Nabi ukti geus dibere kami khomsan kulima perkara lam yutohunna anu teu dipasian hunna anu itu lima saha ahadun salah sahiji nabi jalma qobli samemeh kami hiji nusir itu kami teh geus dibere pertulungan birubi dina kasieun masyirata syahrin ukuran perjalanan sabulan perang wajuilah jeung dijadikeun li ka kami naon al-ardu bumi masjidan dijadikeun masjid wa tahuron jeung dijadikeun alat bebersih Pa'ayyuma rojuli maka di mana bae hiji jalma advokat anu manggihan itu si jalma anu manggihan ka itu si jalma naon as-shalatu salat paling sholli maka
sok salat itu si jalma. Di hadis Hudzaifah radhiyallahu an indal Muslim wa ju'ilat qurbatuha wa ju'ilat jeung dijadikeun naon qurbatuha karena ieu bumi lana ka kami tahuron dijieun alat bebersih di dalam masjid di mana temanggihan al-ma'a kana cai. An Ali an Ahmad wa ju'ilat turab wa ju'ilat dijadikeun aturab tanri ka kami cek Nabi tahuron dijadikeun alat suci. Ta jadi ieu teh kaunggulan umat Muhammad. Henteu umat sedema. Cek Nabi 5 perkara anu dibikeun ka kami teu dibikeun ka Nabi samemeh kami. Kahiji Nabi Muhammad diberi pertulungan tina kasieun musuh tatkala perjuangan umur sabulan. Hiji ta pertulungan Nabi nu sedema teu aya kitu teh. Kadua wa ju'ilatil ardu masjidan wa tahura. Ta ka kami mah bumi sakulilingna dijieun masjid terkecuali nya dina sanes diuningakeun tempat najis eta mah sanes. Sepanjang eta bumi suci dianggap eta bumi tiasa didamel masjid. Wa tahuron jeung beunang diake alat bebersih. Mantap cek Rasul payu marojuli di mana bae atau sahabat jalmana anu manehna manggihan kana eta salat paling soli. Mantap lamun bapaina pergi ala diluhung tapi ayeuna ada maka aya waktu ningali waktu teh Pak aya di leuweung mah biasa kana ada dari kana panonaon panon poe jiga kolot baheula. Unggal masjid aya patrum di hareut kitu. Eta teh suningan deui di mana mancraga berarti waktu duhur. Dari urang aya geus normal deui alat anu kitu mah. Sering ngabejaan deui kitu. Tah di mana-mana urang aya di arah-arah tebih ka masjid tuluy aya di dinya teh batu mageung prum we salat dina luhur naon batu lain mah ka batu. Di dinya mah di tempat naon. Akana ku lamun kitu ngampar daun sawu lohor di dina daun naon daun sawu. Tah pikeun umat Muhammad mah eta teh nya setiap bumi dijieun tempat ibadah mah. Kadua bisa diela suci. Dua kieu teu cai leuweung teh jauh nya kana cai geus urang ngapakeun kana tangan tuluy kumaha aya tuh eta teh karinganan ka umat naon umat Muhammad. Da kan dina hadis nomor 2 dijadikeun tanahna ieu sakabeh bumi cek Nabi ka kami mah dijieun alat bebersih di mana dilam di mana teu manggihan naon mata dina tayamum teh aya udurna pangna tayamum teh bisa jadi hiji aya cai bisa jadi teu kenging nyepeng naon caina mah aya gitu. Tah biasa jadi ayeuna nya teu naon aya cai tapi teu manggi nya kabar luar biasa eta naon wa an ali wa ju'ilat turabu li tahuron cek eta ali nya di dieu diuningakeun dijadikeun ka Nabi Muhammad teh nya eta taneuh teh dijadikeun alat naon alat suci. Bahkan dina ngumbar najis anjing Pak di antawisna salah sahijina kudu ngalawan naon tanah. Maka aya hiji nya perkara dina taneuh teh anu luar biasa biasa ngaleungikeun jalan-jalan anu aya dina eta naon dina eta barang. An Ammar bin Yasir katampi ti Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu sallallahu anhu ka Ammar bin Yasir qala nadawu eta Ammar bahasan geus ngutus ka kami saha Nabi Muhammad sallam ihajati dina hiji kapentingan pad nabetul maka junub kuring palam ajibi maka temanggihan kuring alma kana cai patamaroku maka tuluy gugulingan kuring teh itu bisoidin dina taneuh kama tamaroku dabbat saperti gugulingan sato-sato dabbat teh kumaria sumata itu tuluy datang dari Nabi Nabi Muhammad sallam pada kan tuluy nyaritakeun kuring lahu kana Nabi dalikan kana lalakon kuring mana gugulingan dina taneuh. Nah, Bapak yang misalnya rumah pan kitu, harus subuh, itu subuh heula memang naon. Jauh ilmu teh. Ieu ge kitu tah. Akola we
teh nyarios inna mayakika pastina cukup ka anjeun antakula kana yen kami gawe anjeun biadaika make dua tangan anjeun. Hakada cek Nabi teh seperti kieu. Dicontohan Nabi sumadoroba. Da tuluy Nabi teh musafir. Biadaihi kana dua pandangan Nabi al-ardh kana bumi. Dorbatan wahidatan sakali usapan. Sumama sakri nusap Nabi asimala tangan nukakuhu ala yamini jeung tangan nu kenca. Wadohiri kapaihi jeung tonggong dua pandangan. Wa wajhahu jeung kana rarainana. Nah, jadi asalna aya tayamum teh kieu. Cek Amr bin Yasir mata priyogi ilmu teh kieu. Tapi ieu mah iki sahabat gambaran nu can pernah naroskeun ka saha Anasna. Bingung ngan hari bejana mah aya tayamum. Ngan can nyaho kumaha cara naon tayamum. Jika urang salat apa teh aya salat tapi kumaha praktekna salat rek nanyakeun ka ajeuna era wah era. Justru di mana-mana aya hiji peribadahan imam maksud ajeuna tanya. Pan ari ulama teh baru satu naon nanti ya sok tingali ayeuna di dieu. Ta cek Amr bin Yasir bahasanian Nabi teh ngutus ka kuring. Pan ari Amr bin Yasir teh hiji utusan anu priyogi ku Rasul sok dikumaha sok diparentah. Ta cek eta Amr bin Yasir ari kuring bingung keur junub. Ari di bumi teh aya cai kitu palam aji di mana. Lah kuring teh gancang we kaburuan, kuring gugulingan gitu. Maksudna eta yang gaya aduh sampean berkuatan jadi pantes sama kalau yang dijungkirkan kana jika aya tayamum yang kita mah. Ya kabayang teh Amr bin Yasir teh da dina jembuna. Kabayang teh lain salangan gugulingan teh dina lebu. Seperti hayam teh muku, tah hayam muku. Kan mimpi itu da ieu cara ilmu. Da kaya cara ilmu maka ulah coba-coba ulang ibarat can aya ilmu pieun sedikeun batu. Kan untungna ieu leuweung batu. Ngan ari eta Amr bin Yasir nya kuring tadi kikituan teh bingung sabenerna can boga ilmu. Nah, mata kan mereka tuh ya semata itu kuring teh nanyakeun we cenah ka Nabi gitu. Da kuring teh memang aya mantos tadi gugulingan teh kabayang ku bapak ge nya tatahan dina naon nasalina. Sama sing sampean ge urang dapat seperti tayamum teh nya. Jai adus teh pangawatna sakabeh badan cai. Cek otak meureun kutana ge kudu kitu gitu kan. Nah, kita kaya yang mah. Terus saat kitu datang kuring teh ka Nabi. Nyarioskeun ka Nabi teh lalapan kitu maka lamun urang ngamaskeun beureum sok ela di ayeuna nyarita. Sahabat napan kapungkur. Kuring teh Gusti Rasul jaman pulang di Jermani gitu kan. Urang mah ela nyarita teh maksudna menjadi naon? Hukum. Ya kayak gitu kabarwan teh ela Gusti Rasul. Abdi teh tadi teh junub. Tapi da kusala pangarsa dirusuh abdi teh. Aya cai mun teh. Tayamum teh. Cek Rasul kumaha tayamumna ayeuna? Aman? Gugulingan gitu. Mantap cek Nabi kieu. Ulah kitu. Deui Nabi teh pepatahan. Inna ma yakfika antakula biyadaika hakada. Teman-teman ajeuna teh mun aya naros kitu teh kudu ato berarti teh jaman teh mikir hayang nyaho gitu. Mantap cek Rasul teh. Tapi di urang mah sanes nya Pak. Mun nanyakeun ka nya langsung kudu katanya kumaha kuring we gitu. Jadi masyarakatnya bumueun nanyakeun teh gitu. Dari ka abdi mun sok teh ditanya sok nanyakeun wae, abdi mah tara kudu mun ditanya. Gitu. Sok kumaha kena bisa jawab, teu biasa ulah dikumaha, ulah jawab engke. Tah cek Nabi kieu cukup anjeun sok tayeuna panangan hantolkeun ka naon? Kana bumi sakali. Ade sabab kieu tayamum kae nepi ka dieu cukup sakali ngantolkeun sok teh benar. Lamun nepi ka sikuman kudu dua kali ngantolkeun. Jadi teu sakali kudu ditiup ka dieu. Terus bersih teh tal deui ka dieu kitu. Lamun nepi ka naonna sikuman menurut ahli hadis anu pangsohehan nepi ka naon? Rosgoen nepi ka tigelangan. Nepi ka tigelangan. Sok terang-terang geus ka benar. Jadi cek Nabi teh cukup anjeun ayeuna sakali. Tuluy nya di dinya
Nabi musabkeun kana pangan di kumaha dipeprukeun heula kitu nya. Terus di kumaha dipeprukeun tuluy nyarinya ku Nabi dohil kapahi ka tonggo panangan di kumaha rusak ka ieu Pak. Jadi praktekna teh gitu harus terus kalau mau nyalaman mereka mentah tapi ulah membekal tangan karena udara. Jawab lakukan bae lama keur sakola abdi papatan ku guru agama ieu congcokeun ieu cenah taneuh nang gerus mungkin 400 jam sakapal mawa kabeh kieu wah meleduh dina naon cukup lah judung itu kana jauh asalkan yang tanya atau radiator itu balik dikitukan kebetulan dalam mangga dikitukan kan yang ditiu kan nah mulainya kan karena naon heula karena wajah heula sakumaha wudu kamari wajah teu kamana eta batasanna gas kana panangan di panangan kieu teh ya sakali tepuk di hadis eta 2 kali tepuk 2 kali eta dina hadis sakali tepuk 2 kali tepuk sakali teh ieu mah ieu Nabi sakali itunya kawitan ngumpul kawitan mutas kana lalai keuna kadua wakinan deui baru gas kana naon panangan teh kahiji tawa anu bekas terus kue teh tadi jadi musak datos kitu we agama geus gampil mun katutup alok tuh jadi geus nuturkeun nya ulah kitu-kitu kade nya terus mari asupkeun ka dieu ieu ka dieu asupkeun ka dieu ieu ka mana rapi we kitu kan ulah riweuh ulah menjadi rasa gitu nya kayamu caritana umpama musak katu ulah gitu tapi iya ge ieu aya patarosan lamun gaduh panangan dua mun hiji hese kumaha lamun jauh hese cuma kitu-kitu sakuda naon panen kitu itu mun dua gampil soten mun hiji mah kan kumaha susah jawabanna darurat datang ke kumaha darurat sok teras ayeuna walakul muslim cek imam muslim dina riwayat ieu doroba bi kapai akan wana pahopihima cek riwayat mah doroba musabkeun Nabi bi kapai kana dua dampal panangan kana bumi wana pahopihima Nabi jadi memang yang eta itu rapihima dina eta dampal naon summa masya'atri musab Nabi bihima ku eta dua dampal wajhahu wa kapaihi ai kapaihi dampal jadi nomor kedua mah dosa teh tong gampang gitu nya dampangan bisa teh gitu tah jadi aya mun teh kieu kedua mah tiup ka dieu heula kitu heula tuluy kumaha tiup tuluy kana ieukeun tuluy kitu-kitu gampang dinaon kan ketolongna gampang cek riwayat Imam Muslim itu nah teh aya fikih mah kieu entar fikih mah mun cekang irfan mah kieu arunge ari fikih mah seperti hiji aya bunga taman bunga gitu paling taman bunga taman ros wae gitu suur taman nah kali ulah salah lamun aya kemang suwok mun pamikiran acungan bau gitu jadi urang sih bisa milih oh ieu mah kembang ros ieu mah kembang melati ieu mah acung gitu montong acung mah nah kalau mun di agama bid'ah montong bahwa Rasulullah mah kembang acung teh ulah dipilih tempat taman teh gitu jadi enak maka kudu pasea di mana urang apal naon apal hukum apal dalil ngan pilih mana aya naon contohna nek kemang suweuh tuh anu sok bau nih supaya dari mana kan di kaya kan teu montong dipilih sama si meligar ge lila yang ngabuang eta ngabaruan ane teh bau gitu ya nah jadi kudu boga pamilih keras teh An Imran Antuman ya 110 ya. Nah, An Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Anhuma radhiyallahu anhu sallallahu anhuma ayyuma. Qala nadawu Ibnu Umar, qala nadawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta yamumu dorbatani. Dorbatun lil wajhi wa dorbatun lil yadain bilal mir akoen. Nah, jadi ieu mah contoh anu nepi kana siku. Bae urang mah kampung da anu nepi kana Rasulullah mah abdi ge anyar-anyar ieu terang. Da keur sakola mah urang contoh
siku sok salah ge sami da saperti wudu Pak. Makanya ulah disalahkeun tayu dalilna. Dia Umar teh ngantari carana benten. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh dorbatani dua usapan. Dorbatun bil wajhi wa dorbatun bil yadaini. Sarusapan jang ahai, sarusapan jang panangan dugi kana naon? Sikuna. Tah jadi lamun rek nu nepi ka siku, cara ngangkelkeunana kieu teu kahiji tiup heula deui kana lain. Ulah kuwi kana apa-apa mah. Teu deui. Tah, kudu nepi ka naon? Siku. Jadi lamun rek nepi ka siku mah kudu dua kali naon? Ngangkel. Lamun ayeuna teh kana siku mah cekap tadi sekali. Teu tiup atau dikeprukeun teras kana naon? Kana teras ka dieu. Lamun nepi kana rasuen. Lamun rek nepi kana siku kudu dua kali. Teu sakali tiup tuluy kumaha? Dugi ka dieu. Teu deui tiup deui. Tah, ayeuna nepi kana naon? Kaden ka dieu deui ulah repot. Kieu tayamum teh kumaha aya carana teh hese deui. Nah, ka dieu beulikeun ka dieu teu rapi deui wae. Ulah kieu. Kan kitu mah. Jadi geus aya Pak, ka dieu tarik deui, ka dieu mereka siku. Ngan menurut penelitian ulama nanti ningali dina salah hadis nu paling sahih bilang sesuai. Gitu. Nepi kana naon? Nepi kana siku nu paling naon? Nu paling sahih. Teu kantos dugi kana naon. Jadi teu banget nyingsatkeun ieu. Itu kan aya upamana urang mau acuh kan aya tayamum susah. Mantap cukup kan kana pigelangan. Carana tadi mun dugi kana pigelangan nyaeta dugi kana pigelangan mah cakap nya sakali naon? Sakali naon. Hiji deui. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu katampi di Abu Hurairah radhiyallahu ridwan sahallallahu anhu Abu Hurairah. Qala nyarios Abi Hurairah, qala nyarios Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-saidu arikaneun wudu'ul muslimi eta wuduna jalma jang wuduna jalma anu muslim. Wa ilam yajib sanajan teu manggihan alma kana cai asrosinina 10 pirang-pirang tahun. Ida wajada maka di mana lamun manggihan si jalma alma kana cai payak tatila kudu sieun ku Allah. Wa yumisahu jeung kudu ngantolkeun si jalma tahu kana eta cai basaro tahu kana kulitna eta si jalma. Jadi cek Nabi kieu ari tangeuh teh jang wudu jalma muslim. Sajero di mana-mana teu manggih cai umur 10 tahun. Taya teh jadi jebakan di kalangan ulama. Teh ku abdi bade diingatkeun. Sabab aya nu nyebatkeun kieu, sakali tayamum teu boleh dipake 2 kali padu. Atau terang Bapak. Ieu diantar itu jadi dalil. Cek hiji ulama sahiji tayamum meunang dipake sababaraha padu. So, saperti dina sapina diuningakeun. Nya, diuningakeun. Jadi lamun tayamum sakali teh cukup hiji padueun. Aya dipake sunat mah pek bae. Jadi teu mampu sanajan gaganti tina naon? Tina wudu. Tapi cek sawarena ulama akur sakumaha naon? Wudu itu. Sabab eta teh alasan teh panna tayamum teh sabab teu aya naon? Teu aya cai atawa aya urang kan kudu kumaha salat naon? Tayamum. Oke aya bentenna upami ningalina sapina mah lamun tayamum teh kudu dulu waktu. Geus asup naon? Jadi lamun rek tayamum lamun geus adan, naon? Lamun ngabaktaan teh kumaha? Sawarena ulama. Tapi cek sawarena ulama mah teu naon? Naon sababna? Gaganti tina wudu. Nah, maka nya di dieu nya diganten pan mata ieu diantawisna dalil. Jadi jalma-jalma anu wudu ngano taneuh tayamum namina maka dikeunangkeun eta tayamum teh ayeuna sanajan ayeuna di mana teu manggihan cai sakumaha? Sapunten tayamum we. Tuh, kitunya pada kudu naon? Kudu hese. Tangke aya dalil ba di dieu nya dua jalmi anu anjeunna nyaba tangke ayeuna mah pendapat hiji deui tah. Hiji deui saudara, nya hiji deui. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ridwan sallallahu anhu Abi Sa'id. Qala nadawu Abi Sa'id kharaja bis kaluar.
ti bumi saha rajulani dua lalaki di safari dina nyanyabaan pahadaroti tuluy datang itu jalma teh salat waktu salat walaisa jeung teu aya mahuma nya ka itu dua lalaki teh naon teu aya teh manang cai patayamma maka tayamum dua anak teh soidan thayyibah make taneuh anu alus nu bersih pasolaya tuluy salat dua lalaki summa wajada ayu sakti salat tuluy manggihan kana naon kana cai til waktu dina hiji waktu ada maka ngabalikkan saha duma salah sahijina anu dua asolata kana salat wal wudu'a jeung tuluy manehna wudu walam yaqid jeung teu ngabalikkan salah akhoru anu segena jadi nu saurang lima ngabalikkan nu saurang lima naon summa ataya tuluy datang dua Rasulullah SAW pada karokuy nyarioskeun dalika kana kajadian dua jaman wudu tas tayamum ngabalikan di salat jeung teu wudu teu ngabalikan naon salat faqala nyarios nabi lillahi kajalma lam yuid anu teu ngabalikan deui kana tayamum teu ngabalikan kana salat kumaha cek nabi asobta as-sunnah asobta geus meunangan maneh kana tepan maneh as-sunnah kana sunat rasul sunah nabi wa ajja yang cukup ka anjeun naon salat ka salat anjeun wa qala nyarios nabi lil akhir kanu segen laka jang anjeun al ajro ari ganjaran mahkota ini dua jadi ganjaran tinggal ijtihad tadi tapi urang geus nyaho montok gitu geus kudu ijtihad itu sok ieu aya dua kaluar nyanyabaan gitu tuh jadi aya dina agama cek ABG lamun disebutkeun aya yauma akmaltu lakum dinakum agama teh geus sampurna bener sagala aja sok tingali ngadak-ngadak aya dua lalaki nyabah tuluy geus dipanyabaan datang waktu salat ari waktu ieu teu aya naon teu aya cai cai sepakat bulanana tayamum gitu geus tayamum geus rapi tayamum nya ka salat ari geus rapi salat mun lohor mah lohor. Nah, rapi itu teh masjid teh kaluar. Nah, ari belah ditu teh mangin naon? Mangin cai gitu. Aya bisi-bisikan alaman urang. Eta jalma can aya urutan ti Rasul. Ijtihad nu hiji. Ceuk nu hiji saya mah moal pulah pale. Geus moal balik deui. Tapi nu hiji mah mah urang mah cenah deui aya cai. Rek naon? Rek balik deui gitu. Da timbang kali bakal seperti itu. Mata di kalangan ulama kieu di mana-mana ayeuna geus rapi salatna teu kudu balik deui kecuali lamun taritas tayamum meme salat manggi naon nah wayahna tayamum tadi kudu disuruh pesetama langsung urang naon deui kudu deui contoh sapertos kieu aya tadi mah cai saat di masjid salat geus ngadadak upamana kerana apalah pamna kumaha nah ari geus arek salat teh burucuk teh naon cai eta mah kai lamun teu nyabanya da aya mah aya cai ge teh naon yang tayamum bari keur nyabana gitu ieu mah mun dilembur sapertos kitu nah ayeuna eta jalma tadi kaduan nu ijtihad kabeh boga ka penasaran cek nu saurang saya mah balik deui teguh memang da keur nyaba kitu cek nu saurang deui urang mah kumaha teh dibalikan deui itu salat ada bae nu teu ngabalikan teh dua-duana teu sakarep mah datang ka nabi hiji nyarioskeun kieu kuring mah Gusti Rasul tas aya kajadian di jalan naon kajadianna ceuk saurang kuring ek salat teu manggih cai kuring teh wayahna tayamum kan geus rapi salat geus leumpang ka belah kitu salib ningali naon cai kumaha ka Gusti Rasul nya kitu ceuk hiji ayeuna teu kuring mah teu dibalikan tetep kuring mah tayamum jadi geus salat mah balik deui cek saurang Nabi Muhammad Gusti Rasul da aya cai kumaha cek Nabi ka jaman kebalik deui Nabi mengakeun asob ka sunnah bener cek sunnah Nabi kitu jadi ulah teuing balik deui kitu wa ajjaat ka salat cukup salat anjeun mah jadi hutang pada dinya mah salat ora tara 4 rakaat apa ge sok dikosor jadi sabaraha kan geus aya ilmu dan ilmu mas teh salat ulah teh gitu nya. Tah, tuluy anu sege Nabi ngadawuh anu sege teu disalahkeun ku Nabi teh. Sabab ieu main otak
sebelum ada dalil kan gitu. Beda jeung urang lain orang kesenangan dalil gitu. Nabimuniakeun laka ajron marratain. Anjeun mah boga ganjaran dua. Hiji ganjaran tadi, ganjaran ijtihad gitu. Ijtihad kayu teh nya katingali agama Islam teh bener-bener sampai acan hukum teu bisa menyalahi menghormat kana naon kana hak bisa nari di jalma ngan satos datang mukjizat datang kunabi mah entos eta teh ulah naon ulah teh kaulangi geus cukup di mana-mananya Pak urang nya tuluy urang geus tayamum da alasan geus cai masih malih cai deui teh kudu di kumaha teh kudu diulihan tos we cukup nya itu masalah entos penginnya alampungan teh so ya mudah-mudahan ya nah khusus kaula sadaya muslimat aku qouli hada wassalamualaikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Pamaosan para tasrek